الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأحيار عدد نعم الله وإفضاله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحيا سنتي عند فساد أمتي فله مثل أجر شاهد. وقال الشيخ تاج الدين السبكي: والشكر المنعم واجب بالشرع اللهم هداية للصواب. Pengatur waktu, penata acara, bersyukur ini hormat. Mobil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, keluarga besar masyarakat Kampung Kumaliran RW 06 Kelurahan Kabayan Pandeglang. Hakikat izin Allah ya acara terlaksana wasilah sababiyah ayat perjuangan jeung pengorbanan para panitia berikut jamaah sadaya moal terlaksana lamun teu melalui proses naon aya perjuangan jeung pengorbanan. Perjuangan anak naon geus kebel panitia jadian tanggal bisa tahun ya. Berarti persiapan eta kumpul satahun. Mana ting numpukna ya berkat aing bawaeun ayeuna. Satahun geus disiapkeun. Perjuangan disusul ku pengorbanan. Nah, pengorbananana harta, tenaga, pikiran. Harta jelas dikorbankan. Aya tenda, aya panggung, aya sound system, aya kameramen, ieu lain nu panitia ieu barang. Nu batur. Kok dipasangkeun di dieu dibayar. Make harta. Duit. Jelas pengorbananana. Tenaga dikorbankan. Segenap masyarakat, para panitia, para pemuda, para santri milu babarengan bebenah ieu tempat supaya nyaman anu hadir. Tenaga dikorbankan. Encan nu ngejo. Ibu-ibu nyisikan bawang jeung sambal goreng lauk emas tadi. Didahar ku padeni tadi. Polisi hiji na jangkung. Polisi soleh eta, mimilu aing wae eta. Alhamdulillah, CS. Beda kumis, da kumisan eta. Lauk emas bea kumaha tadi. Engka bagian buntut na. Eta pengorbanan ibu-ibu. Tenaga dikorbankan, pikiran dikorbankan. Sieun terjadi, sieun masih corona. 5 bulan yang lalu mungkin masih kena daging panitia jadi apa ente corona aya kene apa eueuh. Akhirna level mungkin turun. Inilah ikhtiar anu kudu dihargai ku urang. Naon sababna? Sabab lain Indonesia bae, sadunia. Sadunia. Lamun Indonesia wungkul mungkin aya permainan luar negeri, tapi ieu mah sadunia. Termasuk Mekah, Madinah, kaberok-berok ka babawa. 2 tahun rukun Islam leungit hiji. Ibadah haji. Benar kan?
eueuh nu bisa ibadah haji. Termasuk kerajaan yang disuntik, divaksin. Berarti di Mekah geus loba ulama-ulama handal memperbolehkan vaksin. Sabab geus aya nu nanggung jawab para ulama-ulama dunia, termasuk MUI, Majelis Ulama Indonesia. Gitu. Aja aya itu, aya ieu sieun jadi dosa itu ieu. Aya nu nanggung jawab, aya ulama. Aya MUI pusat. Ikhtiar diantarana eta. Akhirnya Indonesia sekarang levelnya justru hebat. Sadunia tuh tingkat kedua sekarang, alhamdulillah, berusaha menurunkan corona. Jadi sadunia asep, sadunia menaik di tapakuran, iya berarti teguran di Allah. Geus loba teh jelema sombong di dunia ini. Amerika sombong bisa nyen senjata canggih, Rusia sombong bisa nyen senjata super canggih pembunuh massal, Korea sombong bisa nyen senjata kimia. Tapi kesombongan maranehana leles ketika ku Allah dikirim hiji pelor bari leutik teu kadeuleu ngaranna neng corona. Amerika, Rusia lieur teu bisa nyang hareupan. Jeung Allah sok sia sombong deui. Dan akibat jalma-jalma sombong di dunia anu teu nyaho-naon ka babawa. Bener? Satu makan nangka semua kena getahnya. Nu usaha teu bisa, nu dagang teu bisa. Tapi ka kiai ka beron-beron. Ngedadak nganggur aing 2 tahun. Atuh yang serikeun puas aing nganggur meureun. Atuh aing di mana deui penghasilan. Mulut ngabatalkeun, rajab ngabatalkeun, tataun tiburi kamari. Ngarep-ngarep nu paeh ulah ditahlilkeun sabab mengundang kerumunan goblok. Atau aing di mana deui? Kuru aing tahun kamari. Awal mulu deui aing kalintuhan loba kardus kana beuteung aing. Levelna geus turun. Ieu ikhtiar dan memang wajib ikhtiar. Hasil jeung henteu pasrahkeun ka Gusti Allah. Heuh cenah loba nu paeh ku corona, yeuh lain ku corona wae. Corona gitu paeh maloba. Benar tidak? Kan beda tahun-tahun kamari mah dihitung nu paehna. Jadi serem ka aingna. Nu paeh dihitung. Aduh ampun. Cek malaikat aya ku rajin ieu jelema ngitung nu paeh. Dan bagian aing cek malaikat ulah sia. Ya Allah. Dan gara-gara corona bae nu paeh. Kebaturan aing rag-rag tina ayunan pae. Atuh ayunanan 200 meter. Ya Allah, satahun nganggur. Tiap panitia telepon lain Manawi, biasa nu telepon Manawi, lamun Manawi berarti aya nu daftar. Tahun kamari mah lain. Assalamualaikum, gaji. Nah, punten. Oh, aya boga salah naon? Lain. Maksudna nu penting ayeuna kan jadi aing berangkat geus lohor teu jadi leuleus aing digitukeun geus tau ka tong kebel-kebel ka pariman langsung pencet pariman bae coret isuk aing nungguan HP krik. Nah waspadalah Manawi apapun teu ieu penasaran pan aing sieun daftar angkat bae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kumaha sehat? Alhamdulillah. Punten. Nah dan siapun tentu jadi deui coret deui capek aing coretan agenda karunya ka panitia ongko pan teu meunang aya kerumunan usaha teu meunang cukup di rumah saja dan ngomong warna TV ngeunaheun ngomong di rumah saja duitna loba saeta yang nyatu teu kudu liar tinggal telepon restoran keju asak dikirim ka imahna ari aing di lembur di rumah saja teh ikhtiar aing akan naon pan aya bansos sapoe ge beak tadi itu aing ngahuleng ya baik loba parabeun santri sing haruleng ku aing geus diprekeun he santri aya teh corona libur bae geus mung aing nu ripuh mararan sia jadwal aing eueuh beak kalau tak mikir kalau santri, tapi santri ayo nama ih
kolotan menemu ngalongok-longok kakolong atuh deuleu guru na keur corona teu liar kirim beas ke boro-boro di Karawang mah kitu kolot santri teh teu peduli ka kiai aya di dieu peduli di dia bener hebat Masya Allah mudah-mudahan Allah ngahampura kana ngabarohongna orang-orang peduli ya. Kiai beki rokok ahli hisap mana orang kirim-kirim rokok ke kiai tuh kenapa unggal isu kiai meleman curug berarti kiai sakti ya kan ya Allah ya Rabbana ya ujian di bangis datang teguran KB kabagian alhamdulillah masker tetap dijaga ada pula lagi boga babaturan di petugas COVID di Banten sok ngoli bae SMS-an bae kaji ayeuna di mana di Kelurahan Kabayan tadi sore geus nga-WA tetep bae ikhtiar mah kudu kaji wajibnya nah diantarana eta protokol kesehatan sok sanajan level geus turun tetep urang ngajaga diri siap 3M kaji nah mencuci tangan geus aing dia nyatu jeung Deni aing nyatu kokobok mencuci menggemulna main 2 kali gini pokoknya ada harapan aing beak lah cuci tangan geus nyatu dieu jaga jarak Kang Haji ceramahna atuh aing mah jaga jarak can pernah aing ceramahna tonggong nini atuh sabaraha meter ah ieu deukeut Ustad udah nyamperkan ke aing itu jengkal masker Kang Haji ayah aing bawa bae di jalan dipake masker ceramah mah kagok aing make masker ngomongna yang spesial masker na ieu mah pamajikan nu nyieun pamajikan kakak mah ulah beli masker di toko-toko neng nu nyieun heuh begitu dipangieunkeun betah aing make nah ta masker menang nyieun pamajikan atuh putangna digunting sabeula tadi ngokop aing make lagi ngeunah adem pokona mun aing make masker eta aing geura balik bae ih eta pangaruh masker ih bener makanya bapak-bapak balik muludan nyarian masker masing-masing utang pamajikan digunting sabeula anu can dicuci 3 bulan begitu dipake modal siapa virus lebih di corona itu ya eta salah satu ikhtiar al-insan bitafkir wallahu bitadbir manusia hanya punya usaha tapi Allah yang menentukan tapi tetap wajib orang ikhtiar mudah-mudahan ieu salah satu ikhtiar ngagungkeun maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga diubar Allah nurunkeun obat khusus jeung panitia di dieu masyarakat di dieu anu hadir ayeuna sing dijauhkeun tina balahi sing dijauhkeun tina babah disalamatkeun fid dunya wal akhirah amin ya Allah ya Rabbal amin mudah-mudahan ya pengorbanan para panitia baik harta tenaga pikiran sing jadi tabungan amal soleh sampeureun di baik kiamat rezeki ekonomi usahana urang dia sing leuwih dilancarkeun diberkahkeun deui jang bakal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala wabil khusus para alim ulama para kiai para asatid guru-guru urang sadayana nu sami nampahatin di haflah mubarakah nu kalintang kusim kuring di hormat doakeun para ulama para kiai sing diparanjangkeun umurna amin sing ditambah-tambah sehat walafiat tambah-tambah barokah ilmuna tambah-tambah milik rezeki tambah-tambah istrina coba mikna diganti ya kabelna logor itu kan coba seetik tuh leungit ya karunya kan ngarekam ya coba di-cut lah itu ngarekam cancel oke pernah di-cut ceng mun aya mah nu kabel dah yang ngeunahna nu kabel wireless sok leungit wae sinyalna tes ceng loh ceng harga
Bu doakan para ulama para kiai sing diparanjang kemurunan sing sehatkeun lahir batin berkah ilmuna gampang rezekina peparinan turunan saleh salehah anu mampu teruskan perjuangan anak amin ya Allah ya Rabbal alamin. Aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri khusus kersana Palura anu geus kehormat oke kersana Pak Deni anu di Polsek Pandeglang Polres Pandeglang alhamdulillah tiasa hadir bahkan selalu menyertai Jirok kemana-mana. Jirok jadi batul manggilnya gula Jirok no Haji Asep Bumarok disingkat Jirok lain Haji resep erok res ya. Doakan ya para pemimpin orang sing amanah sing saroleh amin ya Allah ya Rabbal alamin. Oke ka Balad Jirok aya Balad Jirok Jabar Banten naon balad baraya lalampahan dakwah Haji Asep Bumarok ieu di Tangerang ge darah datang alhamdulillah di Cisoka Balad Jirok Cisoka datang di Serang darah datang alhamdulillah aya diberi bahkan di Jambi teu kadarieu jauh. Hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Ba'da salam ihtiram bangga urang sami-sami manjatkeun puji syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam muga tetep salalamas taqwa Allah dilugisurkeun ka junjungan urang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka para duriyah-duriyahna ka para keluargina ka para sahabatna ka para tabi'in atba'ut tabi'in ka para ulama-ulama salihin katut ka para pengikutna khusus urang nu hadir di tempat. Mudah-mudahan orang sadayana masih kengeng syafaatul uzmana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Di dia sosana jat teu make banner alhamdulillah ya kreasi jeung kreatifna para panitia pemuda santri masya Allah keren banget ya. Strofom ya dia. Tuh bener. Tapi keren. Doang tembok bae. Menteruksak bawa ku aing balik. Halus salut aja hebat ya. Si jadi saksi di kiamat ya. Kunaon di alus-alus ge kupupda tandana cinta ka Nabi. Ku hayang-hayangna ngagungkeun Nabi. Bijil semina masya Allah. Biasa kan bender ngejoblang panjang baligo bari make foto aing biasa. Kan dia panitiana tegaul. Teneangan foto aing atau dia naik foto namanya strofom gitu jadinya soal ih kayak wae bahasa guys di dia ayat catatan ayat tulisan kreatif ya panitia di dia ayat kalimat peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW tahun 1443 Hijriah 2021 Masehi Kampung Kumalirang RW 06 Kelurahan Kabayan Pandeglang di luhur kaligrafi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lain kan sakadar hiasan dinding panggung lain tapi secara tidak langsung panitia mere bewara mere beja kasa Asep Bumarok Asep Bumarok teu kudu tatanya ka panitia ngaran kampung na RW na geus ditulis dina dinding bahkan acara nata Maulid Nabi ulah jauh temana geus di luhur ayat disempilkeun wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Merebeja dengan tulisan cakep ya panitia cakepnya kumaha ya kalimat peringatan dibawa baik rek muludan rek rajaban milu baik eta peringatan kalimat peringatan dina rajaban peringatan Isra Mi'raj Maulid peringatan Maulid Nabi Ramadan peringatan nuzulul Quran Muharram peringatan tahun baru Islam peringatan milu baik berarti kalimat peringatan hiji kalimat anu ngabogaan makna spesial. Naon makna peringatan ya tilu hiji makna peringatan aya nu diinget-inget dua makna peringatan aya nu diingetan tilu makna peringatan aya nu boga ingetan beda-beda artinya. Hiji makna peringatan aya nu diinget-inget saha Asep nu diinget-inget Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu tak nuker diinget-inget enak ke urang. Nah Nabi kudu diinget-inget supaya tambah
keimanan jeung rasa cinta urang ka Kangjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diingat-ingat supaya orang mampu nyoto karena akhlak-akhlak mulia na Kangjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diingat-ingat supaya orang diingat-ingat ku Nabi engke yaumil mahsyar menang syafaatna Kangjeng Nabi Muhammad. Eta fungsina nginget-nginget Nabi. Lamun hayang menang syafaatna sing rajin ingat ka Nabi. Carana kumaha diantarana sing rajin maraca salat. Nu kadua makna peringatan naon Asep aya nu diingetan. Saha nu diingetan? Urang nu hadir. Nah urang make kudu diingetan sabab urang mah rumasa sok jadi jalma pohoan. Bener? Rumasa memeh corona tahun baheula di dieu sok aya muludan. Kiai ngabahas naon? Poho kitu geus. Kok kebal nggak ulang naik nungguan kesel nggak bahas naon langsung baik pohoan gitu. Makanya tahun ayeuna muludan deui sabab nu tahun baheula pohoan kan simpel lumayan boga dalil goler. Bisa jelema anti muludan ngaharam-haramkeun muludan hanya di jalan mereka mana kak muludan beki keneh muludan beki naon dalilna pohoan. Eta jawaban singkat padat nyeletuk enak. Ya iyalah jangan gitu mah tolo banget dalil ke bobo syukur kalau cekurang mah teu beki wae tong akang haram-haram teu bener. Urang nu beki muludan tilok mahina ka nu teu beki tapi nu teu beki muludan sok mahina wae ka urang keur resep bener. Bener teh? Depan urang ge lain kahayang nafsu kikian justru diajarkeun ku ulama. Diajarkan ke Rasulullah bikin ngagungkan Rasulullah teh bahkan langsung diajarkan ku Gusti Allah Subhanahu orang papai aya Al-Qur'an ngagungkan Nabi teh dititah ku Allah. Ya Allah udah cenah naon dalilna muludan ye aya muludan teh ningalikeun ka cinta urang ka Nabi lamun nanyakeun ka cinta ka Nabi teu kudu nanyakeun dalil geus lah geus aya dina hate bener teh. Ayat iman, ayat cinta, teu kudu dengan dalil-dalilna dina hate aing tah. Cinta ka Nabi, benar. Sabab Nabi cinta ka umatna teu kudu dengan syarat kabeh nu ngaranna umatna seceuil apapun itu iman dan cinta bakal jadi bukti di payunan Kangjeng Nabi Muhammad. Nabi sangat mencintai umatnya. Alhamdulillah. Ya sok kesel kadang-kadang ya. Anu ngaharam-haram kudu cik can beuki mah cicing bae. Silakan Anda beda tapi tolong mampu saling menghargai perbedaan. Kita kedepankan ukhuwah Islamnya hanya supaya Islam semakin kuat. Leres teh. Ya tong di Banten di Karawangi nyelap begitu aja. Ka haji ka mana? Muludan. Oh tadi itu lah haji. Ngeuna eta ngomong. Ngomongan saja. Nya muludan tadi itu lah haji. Aisyah ira hati itu. Ngahuleung eta jelema. Maksudnya naon kaji, Aisyah maksudnya naon tadi? Muludan eueuh ti ditu na kaji. Lain aing nanya, siapa ira hati ditu. Panggih jeung sasa di ditu, mawa naon sia ti ditu, iraha sia rek ka ditu deui. Mungkin lieur eta jelema digitukeun. Kok Kang Haji jadi kitu, moana sia kitu. Atuh lamun embung dikitu-kitu, nya ulah kitu. Gitu. Makanya orang dia ulah iya mah gitu atau nana teh kena uti ditu na Aisyah iraha kadi itu henteu mun teu beuki cicing kitu bae geus menghargai perbedaan nikmat hidup bersama betul leres henteu. Nah jadi makna peringatan aya nu diinget-inget aya nu diingetan makna nu katilu peringatan naon aya nu boga ingetan saha para panitia nu ngayakeun ieu acara tandana para panitia masih keneh boga ingetan. Ingat karena naon? Ingat karena jasa-jasa perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad. Hakikat Allah menurunkan Islam ke lemur urang, tapi aya wasilah, aya sabab naon? Aya hiji perjuangan hebat di salah seorang utusan Allah yang paling sempurna yaitu Nabi Muhammad SAW. Puluhan kali perang beliau selalu memimpin paling depan.
Inilah yang kita peringati kelahirannya manusia yang menjadi jenderal sejati, menjadi panglima perang sejati. Puluhan kali perang selalu memimpin paling depan. Tak sedikit dahi bercucuran darah, nggak sedikit bahkan giginya rontok kena sabatan tombak musuh. Kenapa? Karena kalau perang Rasul selalu paling depan. Jangan kita perang nyebarkan Islam supaya sampai ke seluruh pelosok dunia, sampailah ke kelurahan Kabayan Sababia. Aya perjuangan jasa Kangjeng Nabi Muhammad. Atuh wajar urang nyieun jasa satahun sakali ngagungkeun kelahiran anak. Ieu teh panitia keur diajar ngabales jasa ka saha? Ka jalma anu paling gede jasana ka urang nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Panitia teh diajar menjadi orang baik. Bagaimana orang yang baik? Orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Betul? Sing bisa nyin jasa ka batur ulah pintar ngadaharan jasa batur. Benar? Makanya saperak dua perak tanah gak dikeluarkan hayang jadi bukti di payunan Rasulullah di pagi kiamat bahwa orang geus belajar berbuat jasa. Alhamdulillah, sing jadi saksi, sing jadi amal soleh. Amin ya Allah ya Rabbal. Ayo orang mulai peringatan aji janguatan iman jeung akidah lah supaya tanam ka istiqomah akidah. Memang ayo dibinahkeun naon kira ngaji dina muludan peringatan apa perayaan anak. Maaf, dua kalimat berbeda, serupa tapi tak sama. Perayaan dan peringatan berbeda. Disebut peringatan teu kudu make tenda panggung sound system ke jadi ai peringatan ngumpul mah. Contoh kiai beres sholat isya ngajak ke jamaah, hei jamaah ulah kabaralik baturan kula di masjidnya beres doa kawirin cek jamaah aya naon gitu kiai ulah rek macakeun tarikh kelahiran Nabi, perjuangan Nabi, niat memperingati maulid Nabi, beres tutup doa bubar masing-masing. Jadi nilai peringatan teu bawa tenda ge teu naon kaheureun-heureun bawa tenda ka jero masjid. Cukup macakeun tarikh kelahiran Nabi, niat ngagungkeun maulid Nabi, jadi nilai peringatan. Bid'ah hari peringatan anak Kang Haji henteu. Naon sababna? Sabab nu nyaritakeun kelahiran Nabi geus aya di dituna. Henteu bid'ah. Bahkan hebatna maulid Nabi, Nabi na can lahir ka dunya geus loba nu nyaritakeun bakal lahir Kangjeng Nabi Muhammad. Ieu sampurna Rasulullah. Jelema na can digelar ka dunia tapi geus loba nu nyaritakeun bakal maulid Nabi Muhammad. Atuh Nabi mah tiap minggu, tiap poe Senin ngariung jeung sahabatna nyaritakeun kejadian kehidupan masa kecil, waktu dilahirkeun, waktu masa remaja di payunan para sahabat. Eta ngaranna peringatan. Ngan can dirayakeun. Teu make tenda panggung sound system henteu. Logika sejarah baik atuh Nabi rek nyewa tenda ka mana hari can aya. Jadi geus nu dibid'ahkeun naonna atuh Asep mungkin anu jadi hukum bid'ah ngarayakeunana seperti ayeuna urang make tenda, make panggung, sound system, ieu can aya di zaman Nabi. Jadi digebiarkeunana teh anyar. Sejarahna kieu, Bu, Pak, punten. Semasa hidup Rasulullah SAW sampai wafat Rasul tahun 633 Masehi, selama hidupnya belum pernah ada perayaan muludan besar-besaran doang orang kieu. Rasulullah wafat, naik Abu Bakar Siddiq jadi khalifah pertama. Abu Bakar Siddiq jadi khalifah 2 tahun 3 bulan 10 hari. Wafat di tahun 13 Hijriah. Can pernah aya perayaan muludan besar-besaran doang orang kieu. Wafat Abu Bakar Siddiq, naik Umar bin Khattab jadi khalifah kedua. Umar bin Khattab jadi khalifah 10 tahun. Selama hidupnya belum pernah mengadakan perayaan maulid Nabi besar-besaran seperti orang kieu. Di tahun 23 Hijriah Umar bin Khattab wafat, ke sholat di Masjid Madinah. Datanglah penyelundup kafir Palestina masuk ke masjid, ditusuk Umar bin Khattab ke sholat di Masjid Madinah. Wafat Umar bin Khattab, naik Utsman bin Affan jadi khalifah katilu. 12 tahun jadi khalifah. Selama hidupnya belum pernah ada perayaan muludan besar-besaran. Pada tahun ke-35 Hijriah terjadi tragedi mengenaskan. Terjadilah pemberontakan gembong Yahudi Yaman nu dipimpin ku si Abdullah bin Sabah. Siapa Abdullah bin Sabah?
cikal bakal lahirna Syiah Abdullah bin Sabah membunuh Utsman bin Affan dengan tragis, dipotong kedua kaki, kedua tangan, terakhir dipencit Utsman bin Affan, dimakamkan di Baqi. Baqi adalah pemakaman terbesar nu aya di Madinah. Lokasi makam Baqi ayana di sebelah depan Nabawi, di samping kiri Masjid Nabawi. Disitulah pemakaman Baqi, sebanyak 10.000 makam para sahabat Rasul, termasuk keluarga besar Kanjeng Nabi Muhammad SAW ayat di Baqi. Di antaranya istrinya Rasulullah Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, dirinya putri Rasulullah Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra, putra putri Rasulullah, termasuk Siti Zainab, Ummi Kulsum, Sayyid Ibrahim, putra putri Rasulullah ayat dirinya makomna, dan termasuk cucu Rasulullah yaitu Sayyidina Hasan dirinya. Aisyah dan Husain makamna dua cek riwayat, hiji di Karbala, kedua di Kairo Mesir. Nu di Karbala Irak badannya, nu di Kairo Mesir kepalanya, sabab pernah dipenggal Sayyidina Husain. Dan di Baqi juga disimpanlah makamnya Sayyidina Utsman bin Affan, Ibnu Mas'ud, adanya di Baqi. Sementara Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, posisi makamnya lokasinya aya di lebet Masjid Nabawi, yaitu di Raudhah bersama Nabi Muhammad SAW. Jadi posisinya di Raudhah ayat tilu makam, di payun makam Rasul, di burian Rasul Abu Bakar Siddiq, di burian Abu Bakar Siddiq ayat Umar bin Khattab. Nganti burian Rasul ke Abu Bakar Siddiq ayat lahan kosong sama kamen. Asalna Siti Aisyah rek dimakamkeun dinya, ngan daya satu tujuan Siti Aisyah di Baqi. Ternyata hikmahnya banyak ulama yang meriwayatkan bahwa di burian Nabi aya lahan kosong di depan Abu Bakar Siddiq, ternyata itu adalah untuk makomnya Nabiullah Isa alaihi salam. Jadi kan Nabi Isa makamna dirinya di burian makom Nabi ngahijina dirinya di Raudhah. Ucan nasib sing bisa kadari itu, amin. Sing bisa ngarasakeun nikmatna maca sholawat di hareupeun ka makom Nabi, amin. Hayang kadari itu hayang geus daftar nancan baik sanu mawa kayak nganti ini daftaran pantega belum duit nasib lain gara-gara duit, lain bukinan anu geus lunas ongkosna ican aya nasib teh ini gara-gara si corona. Bener teh? Benar. Mantap ulah putus asa tina rahmatna Allah. Lamun rumah sacan boga duit yang daftar ongkosna meninggalkeun bae daftar ka Allah, anu boga Mekah Madinahna Allah. Iraha mentan asep daftarna tiap beres salat. Bener mah hirup rumah sak masih kena butuh ka Allah, atuh sing rajin barang penta ka Allah. Urang mah ditanya butuh teu ku Allah, butuh barang penta tilok ngaduakeun teu. Boro-boro ngadua sorangan dipangdoakeun ku imam di masjid beres salat maghrib meuni hese nyiaran peserta amin. Tinggal opatan di masjid teh. Imam kokol bedug kurung dedes. 4 sekawan. Assalamualaikum bajil lalu nyit dileg-legan juri geueuh. Ya Allah. Bahasa mah assalamualaikum teh kana tas teh, ieu mah kana remote jeung kana HP. Bener teh? Ditanya butuh ku Allah, butuh. Barang pentan teu. Bener mah butuh ku Allah sing rajin barang penta. Naon sababna? Allah can pernah bosan di penta. Justru tibalik teh urang nu sok bosan menta. Wirid mah wirid numpuk tiap kiai didatangan. Di pentan amalan. Di barat sama kilo. Sing galoler eta kertas wiridan dina tas. Anu nyawapna dompet bae ada. Jadi wapak. Nilep huruf gitu. Sakalina butuh rek maca, salah maca, dah hurufna leungit nilep wae. Kuduna marojak tanah, marojok calana. Sok malaikat calana sia rojok. Ya Allah, sing rajin barang penta ka Gusti Allah, daftar heulakeun ka Allah. Sing nara nasib, amin. Bisa ziarah ka Rasulullah, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, Utsman bin Affan wafat, naik Ali bin Abi Thalib jadi khalifah keempat. 5 tahun jadi khalifah. Selama hidupnya Sayyidina Ali can pernah ngayakeun perayaan muludan besar-besaran can aya.
kabur wafat Sayyidina Ali sabab dibunuh ku kaum Khawarij. Wafat Sayyidina Ali, naik Sayyidina Hasan jadi khalifah. Sayyidina Hasan jadi khalifah setahun, tensi politik semakin memanas, perbedaan pendapat merajalela di mana-mana. Akhirnya kan ukur setahun Sayyidina Hasan jadi khalifah, dibunuh, wafat, diracun melawan politiknya. Iya, kekejaman politik, perbedaan politik di bawah lagi terjadi. Sayyidina Hasan jadi korban politik, diracun melawan politiknya. Makanya ulah aneh zaman ayeuna gara-gara beda warna, beda bendera, beda kaos, beda pilkades. Kiai jeung kiai teu nanya. Panggih di jalan geus hiji ngalieu ka dieu huluna, nu teu ditu ka dieu. Di deuleu ka kuring geus nyungsep di sawah. Ya Allah, korban eta kiai, korban politik eta. Kalau bingung jamaah, cek jamaah ngaji ka mana atuh? Ngaji ka ditu kiai nu kabegegan. Ngaji ka ditu itu nu melototan. Cek jamaah eureun deui sukana. Tuntuna kiai ngahulang di majelis taklim keur mamatahan karpet. Geus jamaahna areuh. Silakan beda tapi tetap silaturahmi kudu dijaga. Amin. Ulah nepi ka memecah belahkan silaturahmi. Moal jadi kekuatan di desa urang, moal beres pembangunan desa urang, namun masyarakat masing-masing mending urangnya hiji jaga silaturahmi. Insya Allah. Lu jelas sabada wafat Imam Nu'man bin Sabit Imam Hanafi Allahumma yarham 150 Hijriah, wafat Imam Malik 179 Hijriah, wafat Imam Syafi'i 204 Hijriah, wafat Imam Ahmad bin Hanbal 241 Hijriah. San aya perayaan buludan besar-besaran can aya. Iraha mulai ayana perayaan gebiar Maulid Nabi. Menurut cerita sejarah sabada perang salib kahiji. Naon asep perang salib teh? Gara-gara petinggi Katolik dunia dina waktu harita ngaranna Paus Urbanus kedua ngaluarkeun fatwa sing sajalma orang Nasrani rela ngorbankeun nyawa pikeun ngarebut Baitul Muqaddas di Palestina, maka jaminanana masuk surga. Ngabring tentara Inggris datang ke Palestina ngarebut Baitul Muqaddas, ngabantaian umat Islam, maka terjadilah perang salib. Sabab tentara Inggris datang ke Palestina, ciri khasna mararake kongkorong salib. Sebanyak 70.000 umat Islam nu dibantai di Palestina dina perang salib kahiji. Kalah Islam, eleh. Anu salamet kalah labor Islam. Anu ngungsi ka Yaman, anu ngungsi ka Mesir, anu lompat ka Iran, Persia, anu lompat ka Irak, anu lompat ka Damsyik. Baheula Damsyik ayeuna Syria nyelamatkeun diri sabab pembantaian hampir tiap hari tentara Inggris ngebantai umat Islam di Palestina. Setahun, 2 tahun, 3 tahun lemah, Islam daya kebangkitan. Ningali Islam lemah, muncullah ide cemerlang dari salah seorang ulama ahli sufi, ulama Allah anu lahirna di Kupah. Ai Kupah teh kota leutik di Irak Utara. Saha eta ulama? Ngaranna Al Imam Zirri As-Sitti, muridna Imam Ahmad bin Hanbal. Cek Imam Zirri, deui carana ningali kieu. Umat Islam lemah kudu dibangkitkeun. Jeung cara ngabangkitkeunana kudu dikumpulkeun umat Islam di hiji tempat, dibacakeun tarikh kehidupan Nabi, dibacakeun Maulid Nabi, dibacakeun sejarah perjuangan Nabi, pikeun ngabakar semangat umat Islam anu tujuanana harita hayang ngayakeun buludan supaya Islam mampu kembali merebut Baitul Muqaddas. Mimiti eta cita-cita muludan teh, hayang muludan teh, hayang ngarebut deui Baitul Muqaddas. Tujuanana pertama eta heula. Ningali Islam lemah. Kan Imam Syiri mikir, lamun ribuan Islam darah ratang ngayakeun muludan, biayana di mana? Untuk kayak joget cai-cai we mah kudu dibere. Karak mikirkeun biaya. Sabab barita Imam Syiri susah nyiaran biaya, sabab biaya can kawin jeung Mang Dana. Jadi biaya teh pamajikan Mang Dana teh sarakina Dana kumaha nya mengkolna maka mana lah
Berarti sadar tah urang mah di dunia pasti butuh doa. Momo udah Rodiah dengekeun deuleu ka dieu. Lamun leungeun kieu doa. Aya duit mah kieu tah. Tegaul ibu. Itu gampang ngajebak ibu-ibu mah. Teu di imah, teu di pengajian, nasirana duit mah. Urang mah di dunia butuh doa. Berarti kudu latihan lah ya. Lah tombol napek si Asep ieu mah di dunia Allah minta ke awewe nu muslim muslimah kudu nutupan aurat wajib. Sementara nutupan aurat make tiung mah busana muslimah. Jeung tiung busana muslimah nu dipake lain yang sorangan, nu nyieunna batur, ayeuna da peke ku aing, pati bayar, make duit. Berarti nyiaran duit nu halal wajib hukumna jang bekel ibadah. Ya cek Nabi, talabul halal fardhatun ba'da fardhah. Dengan duit nu halal teh wajib, sabab da migawe wajib, buat migawe wajib. Kasbul halal wajibun, dengan duit nu halal teh wajib, jang bekel ibadah. Berarti orang mah jujur di dunia teu munafik butuh doa. Aja tah gitu. Jadi doa butuh duit, butuh kumplitkeun, butuh doa, butuh duit, atuh jang ibadah. Da kula ge jelema biasa, normal. Jauh-jauh ini di Cikampek ka dieu, ka Kabayan. Daripada cicing we di imah dia dulu mikiran lo bahu ulang hutang karena amprok jeung aing geus mitah ka aing lo bahu nyaho di mana aing lo bahu sok tahu ieu ulang mending liar ka dieu sugan dia mah menang doa. Astagfirullahaladzim kurang teu ibu-ibu kayaknya bubar buludan, ibu balik bawa ilmu, kula balik bawa amal, amplop. Ini anak buah lurah ini. Tahu munafik si Asep di dunia mah butuh duit, atuh serba duit, atuh ya bit duit, gua mah bit duit sakit, atuh ya bit duit, kusit, jujur bener teh. Tapi kagak hujan di WC umum terminal Mayar, terminal di WC Mayar, sabaraha? Tuh berarti sepakat eta sararea. Harga ngising sadunia 2.000. Atau pula pernah teu bayar, diundang kudu jaga WC. Haji pelit, astagfirullah, itu kan gitu. Nongka bayar ci, atuh cing harus balik, paling ke nyosian jadi dinya. Baraha 2.000 ji, tah 5.000 kembalian. Eueuh receh ji, aing ngising deui aing. Daripada lapor duit aing. Mending kacorok deui aing ngahulang. 2.000 deui. Kaluar deui nya 1.000 lumayan. 1.000 receh lumayan. Eueuh receh ji. Kana hitutkeun tret. Hitut 1.000. Ya Allah, pantas yang digalampangkan rezekinya jangan bakal ibadah, amin. Atau mau buka masjid mewah model kia lah, teu gablek duit, bener tak? Jangan ibadah, bakal jadi saksi di kiamat. Kamu jangan masjid, oh hebat, nugas nyumbang masjid dia. Dia masih tahu karena Baitul Mukhlisin. Dia Baitul Mukhlisin bakal jadi kendaraan di Pemasyar. Umat Nabi hayak asup ka surga nyebrang jembatan Siratal Mustaqim, cek Nabi tong hariwang tong sieun sabab harta anjeun pake ngabangun masjid, eta masjid bakal jadi kendaraan nyebrangkeun anjeun di jembatan Siratal Mustaqim menuju gerbang surganya Allah. Baitul Mukhlisin gegeroan ke ngagero, hei nyumbang kaula baheula kang gedena, ayo naik ti heula. Nyumbang panggedena dihareup diukna ge dipangimangan. Nyumbang sedeng tengah-tengah di tengah. Nyumbang saeutik kolong bedug. Ekeun bae nu penting
ke bawah kan mah diburi kekeun bae nu penting nyekolna si tageuh bisi rakrek sia cek masjid nu teu nyumbang sorry ya dadah ngebok sia udah masjid Baitul Mukhlisin ulah yang naik cek masjid ayo saha tetangga cek masjid baheula kula dijieun mere duit oh henteu mantuan tanaga oh henteu mantuan pikiran nah eta mah ngabantuan cek masjid naon maksudna ngabantuan pikiran masjid geus anggeus kula teureun milu berjamaah tiap waktu salat bahkan kula sok tadarus di masjid iktikaf di masjid ngamakmurkeun masjid milu ngaji di masjid cek Baitul Mukhlisin oke masuk ayo mudah Baitul Mukhlisin tetangga ayo dijieun mere duit untuk tanaga oh henteu pikiran henteu tapi hayang naik oh sorry terperduli karena Islam lantaran Nabi diancam malam ya tamma bi amril muslim falaysa minna sehingga jelema ngaku Islam tapi terperduli karena perkara Islam maka eta jelema lain golongan umat kaula oh ki mukmin datang alhamdulillah misalnya cici ki mukmin mubarak datang oh hujan mah payung tapi entok kusungut teu ngomong ki mukmin datang alhamdulillah selamat bu panitia supaya ki mukmin diistirahatkeun lah ya pasien teteh lah sangat jauh tadi nelpon ka aing ki mukmin haji restoran nutup kabeh alasan biasa adanya kayak pasti alhamdulillah banyak umur bisa nyampe jadi alhamdulillah tapi penting ayeuna teh berenang duel mubarok asa mubarok ya mukmin mubarok palurah sana namanya palurah namina sa rohimah mubarok pasti nurutan aing tadi atau di kepolisian Polres Pandeglang Geni mubarok ayo mubarok alhamdulillah subhanallah berkah amin tah Imam Sirri mulai mikirkan ya biaya nanti mana lamun ribuan Islam datang ingat Imam Sirri aya kauwahan jadi raja kenalan di mana di Irbil sangarana eta raja Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin maka datanglah Imam Sirri cek raja aya naon Syekh ulah boga ide naon hayang ayakeun muludan atau ayakeun bae tujuanna naon nya hayang ngabangkitkeun Islam supaya bisa ngarebut Baitul Muqaddas atuh jadikeun biayana di mana biaya cak naon berenang dua hadir teh dahan bae mah kudu dibere maka cek eta raja tong sieun kaulah ditanggung jawab maka sakali gebragan muludan di Irbil Irak eta raja Abi Sa'id mencit ontakna 500 unta 5.000 kambing dipencit diolah ditanggung batur muludan gitu ontak kurang ontana eueuh atuh ya Allah buka kotok hiji ge disapunikeun suka panggil ke panitia na cari beunang tega bisa teh jelema kadang-kadang deuleu pemuda panitia bawa proposal nyiaran dana mending geus digeblungkeun pantau ti kajauhan minta ke anakna tutup cek anakna naon sih mah itu panitia puludan pasti nyiaran duit dana cicing saya diharap lamun nanyakeun mak bejakeun can balik tetangga bol kita budak jadi sapa budak hareupeun pantau panitia datang assalamualaikum ceng mak aya ya budak leutik jujur tuh sapoho budak ngagoah cek make can balik panitia leuwah cek mak iraha ceng bieu
berarti maya ayah di murid kontrol kamuri ku panitia kayaknya muni deket kompor gas bejo tuh ya budak maka dibejakeun nah geus kapalang kanyawan aing nyumbang ayeuna keneh nyumbang bari ngadat teh ikhlas pokona aing bisi dicirian ku urang dieu pajarkeun aing anti undang nyumbang aing mantuan tulis umumkan Jumaah 5.000 astagfirullahaladzim 5.000 hanya umumkan Jumaah cekek logor taksir sampai majulah Islam kadang-kadang memampunan kedai berjuang berkorban bener tuh ya Allah ya Rabbana mantap pengorbanan ibu bapak rek harta tenaga pikiran masih jadi amal soleh bahkan kabeh itu nacik nabi sih jadi eupan naon jangan datangkeun rezeki nu sejenna dan istilah jelema rajin sedekah jadi sangsara teu aya justru kehancuran jalma-jalma mampu sugih gara-gara pelit justru ku ayeuna rajin sedekah ngadatangkeun rezeki Nabi anu nguningakeun mana qasonalun min sadaqatin bal yazdan sampai 3 kali Rasul mengulang harta yang kau sedekahkan di jalan Allah itu harta bukan hilang justru bakal ditambah ku Allah pasti ditambah rezekina urang dia amin ya Allah ya Rabban akhirnya terjadilah perayaan Maulid Nabi mulai bangkit lagi umat Islam nyampe ke Damsyik Syria ngayakeun perayaan Maulid Nabi sahabatitiana salah seorang ulama muslim ulama Islam termasuk panglima perang Damsyik bernama Syekh Nuruddin Zanki bangkit lagi Islam nyambung ke Mesir bebeakan di Mesir 7.7 penting ngayakeun perayaan Maulid Nabi Muhammad SAW dengan cara apa? Setiap malam membacakan burdah sholawat sehingga muncullah ulama-ulama ahli nadham, ahli sejarah, ahli tarikh, ahli burdah, ahli syair termasuk muncul seorang nama Syekh Ja'far Al-Barjanji lebih ke karanganana nyampe ke orang Indonesia bener kan? Ayah Barjanji ayah depan baheula dibaca tiap malam Jumaah Barjanji tadi baca baheula asyraqat musola can anu kieu masjid can aya dong bale rombeng baheula tina bambu tina ruyuk cangan kulentera bari panggung nih ingat kula keur leutik baheula ti maghrib nepi ka isya geus yasinan tawassulan kalak we marhaba abtadiul imla bismillatil aliyah pan dibaca eta baheula nya giliran mahlul qiyam ya nabi salam alaika nikmat haneuteun berincangan kulentera atuh imah-imah baheula kerjaan air listrik imah panggung tina bilik tina ruyuk awi malam Jumaah teh berkah baheula mah bari para rowek jalan ge henteu keung hate tenang bae nyaman sabab kaliwatan imah malam Jumaah baheula kadenge di imah ieu Bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim ini kabelah itu imah kaliwatan Bismillahirrahmanirrahim Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir imam belah itu aya nu kadenge malam Jumaah la ilaha illallah la ilaha illallah haneuteun imah sederhana tapi lu banyak areling ka Allah tapi ayeuna imah pamewah-mewah pacang-cang pakeren-keren tiap malam Jumaah maghrib nepi ka isya geus teu kadenge suara yasin bener teh nu kadenge suara curi bae ayeuna mah diberang nepi ka isya malam Jumaah batur dikir eling imah belah itu blang latung tung imah itu RCTI ke idol malam Jumat aki nama di kamar bikin la ilaha illallah la ilaha illallah incuna nyetel TV aki di kamar asaku benar imah belah itu Indosiar
KDI malam Jumaah. Sampai aing latihan ya. Edan kabeh. Ya Allah. Atuh malaikat rahmat teu dararatan. Dan musian ieu mah teh areli. Bener? Musola baheula reot. Loba nu marhaba. Ayeuna masjid pakeren-keren malam Jumaah susah nyiaran peserta marhaba. Bener? Paling aki-aki di luar istana rompok daripada sepi di masjid malam Jumaah. Ya Nabi salam alaikum ya Rasulullah alaikum eta we trio kue-kue CS nama duana nangis arah rompong beak buntu eta we ngadon ngageledak na tembok ya malah aki-aki bapak kolot urang marhaba di masjid keren tatangga masjid lain miluan marhaba nyetel kaset lagu-lagu Sunda kadenge ku aki-aki di masjid nuker marhaba atau aki-aki ngadenge lagu Sunda ngerti jadi dia atau aki-aki jadi eta kadenge lagu eta geus nepi ka dieu atuh ditutupkeun bar janjina aki-aki carita cinta nu urang segeruk aki-aki caririk di masjid da ingat bapak majikan geus parae kabeh jika kidul berebak aki-aki lalu patan ka kidul atuh masjid jadi kosong jika kaler kulon wetan moal nyerang sing haruleng aki-aki di jalan. Ieu bener ka mana ieu lupa. Geus teu aya kakaitan antara urang duaan lain anjeun lain engkang urang geus lain-laina lain. Ulah kan cekangnya bisa tong di pasti geus palsa ieu nu ngalatihna lurah baheula mah nikmat musala reot ge dipake ibadah aya masjid pakeren-keren susah nyiaran jelema betah ibadah di masjid maka ulah semangat nyian ngukul masjid kudu semangat ngamakmurkeunana amin ya Allah ya Rabbal maka bangkitlah kembali umat Islam ribuan tentara Islam mulai berkumpul mampu disatukan cuma singa-singa padang pasir kebingungan kira-kira nasaha nu pantas jadi panglima perang maka musyawarahlah para singa-singa padang pasir ternyata terpilih salah seorang panglima perang keturunan darah Kurdi saha nyengarana Salahuddin Al-Ayyubi. Jadi Salahuddin Al-Ayyubi keturunan darah Kurdi nu terkenal di dunia aya 3 keturunan darah Kurdi nu terkenal di dunia aya 3 hiji Al-Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Imam Ghazali turunan darah Kurdi nu kedua Al-Imam Muhammad Taqiyuddin Ibnu Taimiyah salah seorang ulama besar bermadhab Hambali tapi nyieun paham anyar nu katilu turunan darah Kurdi terkenal di dunia adalah Salahuddin Al-Ayyubi. Dengan kepemimpinan Salahuddin, ribuan pasukan Islam digiring ke Palestina untuk mengusir tentara Inggris dan untuk merebut kembali Baitul Muqaddas. Dengan izin Allah, alhamdulillah di bawah komando Panglima Salahuddin Al-Ayyubi, Islam mampu merebut kembali Baitul Muqaddas. Alhamdulillah. Hasil tina perayaan Maulid Nabi Muhammad tapi tetep bidah asep eueuh tina bina sabab Nabi can ngayakeun perayaan Maulidna raramean kieu leres tapi kategorina bid'ah mahmudah kullu ma uhdisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan aw ijma'an fa huwa minal bid'atil mahmudah.
setiap perkara nu aya di Nabi tapi henteu bertentangan jeung Quran, henteu bertentangan jeung hadis, henteu bertentangan jeung ijma ulama, eta disebut bid'ah terpuji. Perayaan anak di aya di Nabi tapi eusina ieu perayaan tidak bertentangan dengan Quran, sabab eusina ieu perayaan Maulid ningalikeun rasa cinta ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad. Sedangkan ngagungkeun Nabi aya parentah Nabi Allah dina Al-Qur'an surah Al-A'raf, bismillahirrahmanirrahim, falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun wallahu a'lam bimuradih. Maka sanya jalma iman ka Rasulullah, wa azzaruhu jalma ngagungkeun Rasulullah, wa nasaruhu jalma nulungan syiar agama Rasulullah, wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah jeung jalma nuturi kana perintah Allah anu dilungsurkeun ka Rasulullah, ulaika humul muflihun, itulah orang-orang yang beruntung di hadapan Allah. Eta dina ayat kabeh aya dina jero acara perayaan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kak bisa ditambah volumenya teh Kak, jadi serak gula ieu make wireless teh sok serak beak langsung suaranya karunya Ki Mumin ke Pori hambang saya pinta kiri. Oh ini tinggal mana tadi? Eta perayaan babak nu kahiji hukum jeung sejarah. Nah babak nu kadua dina muludan naon asep urang kenali deui siapa sih orang yang kita peringati kelahirannya malam ini. Nabi Muhammad SAW adalah manusia paling sempurna. Mana aset ada kesempurnaan Nabi hiji, Nabi can dilahirkeun ka dunia ngaranna geus terkenal. Ieu hebatna Rasulullah. Beda jeung urang. Aya urang mah terkenal sanggeus lahir. Ceu anak kece sabaraha? 3. Nu kahiji lalaki sangarana si Anwar. Geuning Anwar kan Januari lahirna. Nu kadua eta mah Nopi dan November lahirna. Anu katilu eta masih Februari tidak Februari lahirna. Karakter kenal sanggeus lah. Aya Nabi Muhammad can digelarkeun ka dunia geus terkenal. Ieu hebat Rasulullah. Nabi can lahir tapi geus loba nu nyaritekeun Maulid Nabi. Berarti mun dina film mah tanpa disorting film geus aya gitu. Pan biasa pan disorting heula karakter film. Ieu mah tanpa disorting film langsung aya. Nabi can lahir tapi geus loba nu nyaritakeun bakal lahir Nabi Muhammad. Ternyata sancan Allah ciptakeun naon-naon nu dipayun ku Allah dicipta adalah nur cahaya. Eta nu payun ku Allah dicipta. Sanggeus Allah ciptakeun nur cahaya, Allah ngadauh ka eta cahaya, ya nur khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Cahaya kaula ciptakeun anjeun jeung kaula mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad. Jadi nu panggeula dari cipta ku Allah teh nur Nabi Muhammad. Sanggeus ciptakeun nur Muhammad kakarak dirinya Allah nyieun aras nyiptakeun lauhil mahfud ngadamel kolam tina nurna Nabi Muhammad. Bahkan ketika ngadamel kolam tina nur Nabi Muhammad Allah ngadauh ka kolam, ya kolam uktub, he kolam tulis panjen, nulis naon abdi Gusti, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah SAW. Jadi kalimat tauhid geus ditulis di dalam kolam. Ini hebatnya Rasulullah. Jadi gelar ka dunya geus terkenal ngaranna. Bahkan Nabi Adam diterima taubat Nabi Adam gara-gara tawasul nyebut-nyebut ngaran Nabi Muhammad SAW. Ketika diturunkan di surga ke dunia Nabi Adam dipisahkan jeung istrina Siti Hawa, Hawa diturunkan Jeddah, Nabi Adam diturunkan di Bud, ayeuna India. Sujud Nabi Adam dina luhur batu nu ngampar luas bari ceurik teureun tobat ka Allah. Tina kahilapan Nabi Adam. Sabaraha tahun sujud Nabi Adam bari nangis, bari teureun salami sujud Nabi Adam macakeun doa istighfar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Terus dibaca sambil sujud. Sabaraha tahun sujud Nabi Adam bari nangis 100 tahun. Sujud 100 tahun.
Kurang boro-boro sujud 100 tahun umurnya mah nyampe rasa. Kurang makarak dibawa ku imam samadin ke sujud ke sepegel hulu. Aya aturan imam di hadap sujud keneh urang mah diburi ke cengkat hulu. Begitu neuleuh ka hadap imam sujud keneh nyusul deui sujud deui. Pada tak kabingungkeun malaikat aya kitu. Cek malaikat aing kumaha nilainya ya jelema. Di tengah rakaat sujud 3 kali sawi dia lain. Untung malaikat teh leukeureuy mun heureus dirojok jumur jelema kitu. Aya sieuna naonan isra. Ueuh kabetah urang. Teuing aneh, aya muludan 5 tahun ari hasilna salat gegerebegan bae. Dibawa tenang nyaman aneh teu beukieu. Komo dina tarawih, oh tarawih nyantai teu laku. Sok aya. Imam tarawih metik. Tampak gigi. Bismillahirrahmanirrahim. Budak ngora diburi ke sigerewe. Dolin bah, dolin. Aneh jelema ayeuna di bawah khusyuk teu beuki. Malah imamna digotong sakeun betul. Awal tapi dah. Di demo DKM buat tinggi sukan waeuna. Ugacan, kau siap? Akhirnya terpilih imam tarawih malam kedua akan dipimpin oleh Al Ustaz Valentin Rossi. Imam Rossi. Atau Bilal, navigator, rata Bilal, saluana. Siga nyulutan jumur imam ya. Jamaah lagi semangat. Dan para Muhammad, Muhammad, astagfirullah. Aisyah teh sholawat apa ngepung bangsa. Matur masallu alaih. Atuh imam jadi ngagerebeg teu puguh. Asal disuruh jubur. Allahu akbar. Imam Valentino. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Cek malaikat di jelema darah tinggi kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun wa antum 'abidun ma a'bud wa la ana 'abdu ma abattum wa antum 'abidun ma a'bud lakum dinukum waliya din. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu a'lam Allahu subhanahu wa ta'ala yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami Allahu. Allahu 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 at-tahiyyah. Kodars. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Aneh imam gitu laku ngan ribu bubar taraweh aki-aki nini 15 kurang ala rentah nini 5 nuni lebeh tina ruku udah imam kan nyungsep balik taraweh 3 rotong. Nah balik taraweh 2 rotong mabok taraweh. Oh taraweh mabok mah ya iyalah sabab imamnya dioplos. Imamnya ngoplos. Terus kalau dipakai kita imam edan gitu bisa. Ya Allah si jauh kau jelema. Ya Allah kasus ya kata taraweh. Jika tuh balik meludan pikiran bara salat jadi khusyuk tumaninah benangkeun atuh. Insya guys balik deh. Nabi Adam sujud 100 tahun istighfar nganila-lila pada saat Nabi Adam istighfar dibaca terus sujud sakit kebelna tapi jawaban ti Allah hudang Nabi Adam tina sujudna berai socana bentah detep ka langit kaget ternyata di luhur aya kalimat begitu indah dibaca ku Nabi Adam la ilaha
illallah Muhammadur Rasulullah. Protes Nabi Adam, ya Allah ya Rabbi, desambarangan eta ngaran Muhammad nempel sagigireun ngaran Gusti kecuali Muhammad makhluk Gusti anu mulia. Saha eta Muhammad ya Allah? Allah ngajawab, ya Adam ismun min asma'i auladi Adam, ya Muhammad ngaran calon putra turunan anjeun. Manusia ya Allah, ya mulia banget cari gelarkan dunia ngaran geus disiapkeun. Allah ngajawab, inilah manusia yang paling aku cintai. Maka Allah nyuruh Nabi Adam, ya Adam ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak walaula Muhammadin ma khalaqtu. Adam, menta ka kaula kalawan hakna Muhammad maka aku kaula dihampura anjeun. Sabab lamun kaula teu nyiptakeun Muhammad maka kaula moal nyiptakeun anjeun. Secara tidak langsung inilah asal muasal ayana parentah tawassul. Allah nunitah Nabi Adam nu pertama ngajalankeun kumaha cek Nabi Adam tawassulna, ya Rabbi inni atawassalu bi hadzal walad antaghfir li hadzal walid. Ya Allah, abdi tawassul perantara putra turunan abdi nu ngaranna Muhammad, hampura abdi nu jadi bapakna. Maka Allah narima tobat Nabi Adam. Sebagian ulama tafsir nyaritakeun Nabi Adam tawasul nyebut-nyebut jenengan Nabi Muhammad, tobatna diterima ku Allah. Itulah asbabun nuzul, sebab-sebab diturunkan ayat fatalaqqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Wallahu a'lam bishawab. Hebat Rasulullah. Can dilahirkeun ka dunia ngaran geus ditawasul, can dilahirkeun ka dunia ngaranna geus disebut inilah kehebatan Nabi Muhammad. Mana diasep tanda kesempurnaan Nabi ketika dilahirkan. Beda jeung urang. Rasul ngariung di majelisna ditanya ku sahabat, akhbirna an nafsika ya Rasulullah, tolong ceritakan kelahiranmu ya Rasulullah. Rasul senyum, hei sahabat, kaulah nguping ti umi kaulah Aminah. Kumaha cek Aminah ti Gusti, cek umi kaulah kieu, ra'at ummihi nawaladat bi ka'annahu nuran adaat kusurur rum wasyam. Umi Aminah ningali ketika kaulah lahir malam Senin Mekah berpoek ngadadak caang sabab tina wajah kaulah bijil cahaya, cahaya kaulah tembus ka negara Romawi sampai ke negara Syam. Jadi Rasul kan lahir Mekah poek jadi caang. Bahkan cek Abi Hurairah ketika Rasul lahir, Abi Hurairah usianya 10 tahun ngesideng, makanya kaget peting-peting maka ngadadak caang disangkara panon poek ngadadak bijil. Abi Hurairah penasaran cenah keur leutikna eta ke malam kelahiran Nabi, maka lumpat nyamperkeun neangan cahaya sumberna ti imah Siti Aminah. Begitu dibuka eta pantong imah Siti Aminah, di tengah imah aya orok keur tiup, bari wajahna nenggak ka langit, bagi bibirna eta orok ngucapkeun kalimat Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Keur puji ka Allah. Di mana eta cahaya sumberna? Cek Abi Hurairah, kasyamsi tajri fi wajhihi, bagaikan matahari yang sedang berjalan-jalan di wajahnya Nabi Muhammad. Jadi cek Abi Hurairah, wajah bayi digulung ku panon poe. Makanya diabadikan ku Syekh Ja'far Al-Barjanji, maka aya kalimat dina Barjanji, wa muhayyal kasyamsi min kamudiun asfarat anhu lailatun darra, bagaikan matahari yang membelah gelapnya Mekah. Bagi deui moal nu lahir doang gitu. Heuy. Aya deui moal nu ngalahirkeun tengah peuting keur cang listrik kadeurak caang salelebur. Aya deui moal manggih deui. Di Karawang mati balik tata kakula Ciijah kalahirkeun tengah peuting keur cang listrik pas pare. Dibalik kata mah minan nur ilan duluman tina caang jadi poe ulu orok geus nongtot rek bijil bidanna geus kolot bidan senior salah Ciijah gigireun bidan kebantuan begitu pada listrik atuh bidan rumpurang paleungeun anu ngan hulu orok da poe ngarampak ka gigir teuing
dek salah nyekek ya bidan kaget salah kecil ijah kagua cok bidannya gara-gara paling bersih bulu orok jadi ngadetikan atuh salah kecil ijah gogoakan geli ya malain hulu orok lain nah nanti cek yuk mah hulu kobra Masya Allah orok jabri kecekek untung temacok bidan lamun macok bahaya baruh nak kebel aja lainnya mikir sih hai ibu-ibu nu baroga anak perawan hati-hati bejakeun ka bikang perawan dah si Novi, si Susi, si Gida, si Leni, si Lina, si Rita si Novi bejaan si Tati bejaan si Elis, si Lilis, bejaan si Neneng bejaan jasa sebu barok bikang perawan ulah penting teuing ulina sababaeuna loba orang lalian tengah penting sekali macok baru na kebel keparawan kudu eling ieu zaman geus tibuling bukti ayeuna loba maling sela-sela samping khususna ka kaum istri hirup teh sing hati-hati sabab di zaman kiwari loba maling liang ceuli padahal jalma akhir zaman geus poho ka pangeran lamun hayang pamajikan tinggal ngajingjing di jalan dibawa ke panginepan sapenting ucing-ucingan kawin karak 5 bulan geus ngais orok huntuhan lamun geus kejadian kitu indung wirang bapak tetangga kiai salalembur kabagean warirang bau warirang mata kelam dihiji imah aya nu zina teu digerebeg teu diusir maaf opat perusuhunan kakulon kawetan kaler kidul kabeh kabagian dosana tak pantas ketika Allah nurunkan bencana terpilih-pilih kabeh kabagian bener salah kaprah jelema dialingan ku kiai kalawan masing-masing yae mudah eta ngajak masing-masing ulah doraka wal ngarugikeun batur cek saat ngarugikeun batur cek nu jina sia, nu mabok sia, nu judi sia, nu maksiat sia tapi ketika Allah turunkan bencana berupa teguran lain siapa yang cilaka kabeh kababawa cilaka can pernah aya tsunami musyawarah sugan cek tsunami belok imah kiai liwat imah kiai ge beak untung kiai na salamat naik tangkal kalapa pakai kolor tak kiai ke samping nanti hendak ke bawah ku banjir untuk kolor lagi coba menjeng kolor ke bawah apa yang terjadi bingung eta perkutut rekaman hibarnya geus datang menteguran kabeh kabagean dalam teh masing-masing kiai sia nu teu butuh main ku kiai aya kepayahan mas ke kiai nu disiaran bener sok aya nu pae mah kiai disiaran nu ngamandian mayit kiai nu ngaboehan nu nyolatan nu ngagotong tolong perkosa sih atuh ngagotong RT lur kiai capeun ditanya ngotong perkosa sih nu ngagali kubur wah bener perkosa sih nu dikubur hayang sia aya wani sia aya aya sia wani sia aya sia ngadu akeun guru sia motih lah sia aya dan kawas atuh kiai motih lah sanu nguruskeun mayit kiai mah ulah waka maot gering bae geus ripu sararea pangaruh ayo pae mun urusan teu bisa ngamandian kira kumaha gelelep-lelep ka kulang mun anak masih mayit sugi cek anak daripada bangke abah bau ngamandian taekeun kana mobil ka mana steam mayit disenting kalian gila suruh nasi butuh ku kiai butuh aku akan para kiai sing paranjang umurna
Disahakeun lahir batinna, barokahkeun ilmuna, amin. Sing aya pengganti-penggantina, kurma gesieun ku pejabat maloba gantina. Palurah eureun aya gantina, bupati eureun aya gantina, gubernur eureun gantina, Pak Jokowi Chandra sobat hakim presiden. Bener teu? Kapolri eureun gantina, Panglima TNI eureun loba gantina, komo artisna beuring jutaan calon artis. Tapi no khawatir ieu calon-calon komandan masjid, imam, muadzin, khatib susah jalan gantina. Namun sababna percetakan calon ulama nu ngaranna pasantren ayeuna geus mulai kurang peminat-peminatna. Bener teh? Lamun di lembur urang aya dangdutan artis teu datang tetep lancar, ece bisa ngagantian, anak ece bisa tampil. Tapi boga kiai hiji-hijina di urang ribut. Rek khutbah Jumaah kiai teu datang-datang. Anu ulang-ulang bapak-bapak. Jadi mau Jumaah atuh jadi mah. Can mulai kiai can. Emang kamu masuk. Jadi ribut di masjid. Untuk aya RT kapan imaman kaharep suka RT lagi mana malah pengumuman. Bapak-bapak pantes urang kebal nunggu kiai teu datang-datang bi aya kabar kiai geuring mencret urang. Ku sabab kiai geuring kapaksa Jumat poe ieu sementara diliburkeun. Astagfirullah. Atuh jemaah berontak teu bisa teh teruskeun Jumaah. Khutbah saha RT maju. RT jadi muriang begitu. Jadi mereka aing nama ke aing RT pemimpin di kampung. Lamun di kampung ieu eueuh ibadah eueuh Jumaah maka di akhirat nu pangheula dan digusur ka neraka adalah pemimpinnya. Siapa? RT. Bikin muriang RT di kitu. Pan kula mah ieu teu bisa baca teh baca. Tidak aku teu bisa baca. Nah, aing baca mah bisa. Geus maju. Ridho daripada pre RT maju khutbah disangka ku RT tak buku khutbah huruf Latin bahasa Sunda nyawa di mimbar buku khutbah kiai tinggal hurufna Arab gundul deh disitaikeun khutbah RT karak nangtung buka eta buku dibuka kupeng ruas Arab gundul kabeh jamaah mah husnudon bae jamaah mah nunggu RT cak ngomong-ngomong cek jamaah kesangka RT urang sebelum diceramahkan dimutolaah bilang lain dimutolaah penting ngerti minggu kempel RT bijil kesang badak kesang tetap riuh dina pikiran lupa aing dadak pas kepungan di tengah-tengah cincin bae piraku aing kadon ngahulang salila. Nah, geus kumangke penting aing salamet. Untung RT sok ngadengekeun khutbah bahasa Sunda. Wah, buah RT diharu. Hadirin sidang Jumaah anu mulia. Cek hadir RT aing. Pada kunci. Hadirin sidang Jumaah anu mulia. Nah hadirin kabeh nyararaho karena naon-naon nu bakal dijelaskeun ku kula ayeuna atuh nu hadir kaget cuma hadir aja mati mana aya penceramah encan misteri pertanyaan atuh jadi gandeng di masjid nu hadir sing we teu nyaho teh kan sia ngomongna kakarak teh ngaguak deui. Hadirin sidang Jumaah anu mulia percuma dia khutbah diteruskan sabab jelas kabeh teu nyararaho. Wassalamualaikum Jumaah bubar RT digarotong ke rumah sakit pada ngeleyek di penyiman kacebak kabeh ripuh lamun eueuh penerus pejuang agama kudu aya calon imam siapkeun calon khatib siapkeun muludan bukan hanya diceritakan, muludan bukan hanya diperingati, tapi yuk aplikasikan hasil muludan, kurang siap ganti aina regenerasi ulama, regenerasi kiai, anu bisa ngembangkan parentah jeung sunnah nakang jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Muhammad itu manusia paling sempurna. Hasil tina ieu muludan naon asep tentuna harapan orang yang menang syafaah nakang jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tina 124.000 nabi ngan ukur hiji
anu bere hak ku Allah pikeun nyafaatan dulunya umatna nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad. Jadi poe mahsyar cenah kaayana panas sabab jarak panon poe jeung sirah urang 7 tumbak. Jutaan kilometer nu ayeuna ka alaman urang geus kalah sapanasna. Hareudangna, gerahna, ngomong ke di poe mahsyar. Jarak panon poe jeung sirah jelema hampir 7 tumbak. Bahkan lalu maka ayat jelema nu karelep ku kesangna masing-masing kumaha amal-amalanana. Tapi bikin umat Nabi Muhammad tong hariwang bakal aya syafaat pertolongan ti Kangjeng Nabi Muhammad. Deui sakabeh jalma datangna ka Nabi Adam. Cek Nabi Adam aya naon kadarieu jelma? Cek jalma-jalma, ya Nabi Adam, kau narek minta syafaat pertolongan. Cek Nabi Adam, maaf, kaulah tuh bisa nyafaatan anjeun sabab kaulah isin ku Allah. Isin ku naon? Kaulah pernah nyieun kasalahan. Tuh, mending datangan Nabi Nuh, ngabring kabeh jalma ka Nabi Nuh. Cek Nabi Nuh aya naon ka dieu? Kaulah rek minta syafaat. Cek Nabi Nuh, maaf, kaulah teu bisa beres syafaat sabab kaulah isin ku Allah. Kaulah pernah nyieun kasalahan. Kasalahan naon? Salilah hirup kaulah padahal kaulah diberi umur panjang ribuan tahun tapi teu mampu ngajak umat ala rasul Islam iman ka Allah ngan ukur saeutik nu kabawa ku kaulah bahkan kaulah isin ku Allah teu bisa ngajak anak kaulah. Meninggalkan Nabi Ibrahim ngabring kabeh jalma ka Nabi Ibrahim. Cek Nabi Ibrahim aya naon ka darieu? Kaulah rek minta syafaat. Cek Nabi Ibrahim hampura kaulah tuh bisa nyafaatan araranjeun sabab kaulah isin ku Allah. Nah, sabab kaulah pernah ngabohong boga dosa. Ngabohong kumaha? Ketika bapak kaulah nyieunnan patung-patung sesembahan nu leutik loba nu gede aya, maka peuting-peuting diajur-ajurkeun patung nu laleutik ku kaulah. Nu disesakeun hiji nu pagedena eta palu urut ngajurkeun eta patung laleutik, paluna digantungkeun ku kula dina patung pagedena. Isuk-isuk pakula nanya, cek bapak kula ieu saha nu ngajurkeun patung-patung sesembahan? Kaulah ngajawab, Pak, nu ngajurkeun ieu patung sesembahan. Ah, patung kupang gedena. Sabab paluna aya dina leungeunna. Padahal digantungkeun ku Nabi Ibrahim. Kaulah isin ku Allah. Sabab salilah hirup kaulah pernah ngabohong. Mending datangan Nabi Musa, ngabring kabeh ka jalma ka Nabi Musa. Cek Nabi Musa aya naon ka dieu? Kaulah rek minta syafaat. Cek Nabi Musa, kaulah teu bisa nyafaatan anjeun sabab kaulah isin ku Allah. Isin ku naon? Kaulah pernah nyieun dosa. Dosa naon? Cek Nabi Musa, kaulah pernah ngabunuh. Kaulah boga dosa, pernah maehan. Maehan saha? Utusan Firaun ngaranna si Kipti dibunuh ku kaulah. Mending datangan Nabi Isa, ngabring kabeh jalma ka Nabi Isa. Cek Nabi Isa aya naon ka dieu? Kaulah minta syafaat. Cek Nabi Isa, kaulah teu bisa nyafaatan anjeun sabab kaulah isin ku Allah. Isin ku naon? Kaulah ayana di dunya loba jalma-jalma sesat nganggap kaulah anak Allah, maka kaulah isin ku Allah. Cek Nabi Isa, mending datangan tuh aya jalma nu keur sujud geus lila sujud ka Allah. Eta jalma hiji-hijina mulia suci salila hirupna can pernah nyieun dosa, can pernah ngabohong, hirupna jujur kapercaya. Anjeunna ngaranna Muhammad. Ngabring umat Rasulullah anu iman nu cinta ka Rasulullah bisa ngadeuketan Kangjeng Rasul. Nabi digugahkeun ku Allah, irfa ra'sak isfa Muhammad, gugah angkat wajah anjeun bere pertolongan umat anjeun. Rasul bangun, ummati, ngabring kabeh umat dari baginda Rasulullah. Ayo umat tu sejen teu bisa ngadeuketan. Kan ukur hanjana careurik digeremekan kasiksa gara-gara di dunia na teu percaya teu iman ka Kangjeng Nabi Muhammad. Untunglah kita menjadi umat Rasulullah.
mencintai Rasulullah, mengimani Rasulullah, mengagungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Bahkan di riwayat waktu ngobrol Rasul jeung sahabat naros Gusti anu pangpayuna di pemasan di golongan umat salira engke nu ngabri ka payunan salira saha. Rasul ngajawab, hiji qaumun alladzina yatuna min ba'di yu'minuna bi wa lam yarani. Umat kaula engke nu datang terakhir, kaum di akhir zaman can pernah neuleuh wajah kaula, can pernah ngadenge suara kaula, can pernah panggih jeung kaula, tapi eta jalma-jalma iman, cinta jeung ngagungkeun ka kaula. Insyaallah urang besok muludan amin. Ya kan ngagungkeun Nabi urang kieu rela hujanan, bener teh? Maaf lamun teu cinta ka Nabi moal ngadieu moal. Da cek nafsu mah mending diimah ya teh. Jujur, mameh gede perang heula dina hate antara cinta jeung nafsu. Cek nafsu arek naon? Cinta ngajawab muludan. Nafsu ngahalangan, ih sinetron rame si Andin. Cinta ngajawab sinetron isukan aya deui. Tapi jeung muludan taun hareup cantang tu umur aing panggil. Beupun aya umur keneh tetap malam ayeuna arek muludan. Hebat eta cinta. Nafsu ngahalangan deui, hujan mending cicing di imah. Cinta ngajawab, dan bae hujan ge aya payung. Boga payung. Ya Allah. Nafsu ngahalangan deui, lapar. Mending cicing di imah. Di imah lapar tinggal ka dapur. Cinta ngajawab, dan bae lapar oge tetep arek muludan. Sabab aing ngadenge panitia ngejo. Nafsu ngahalangan deui ulah tunduh mending sarek di imah. Cinta ngajawab dan bae tunduh oge bari muludan bari molor. Sabab kiai sering ngajelaskeun sarena jelema ngaji tetap menang ganjaran. Mantak dalil eta dipapake ku saya. Saya eta mah tiap ngaji ulah bae. Kendai tong hudang kendai. Bahkan kula resep lamun kula ceramah nu hadir kami salare. Berarti kula balik teu kaya nyawa. Nu penting panitia kula saleh eta nu penting. Bahaya. Sabab pernah kejadian kula beres ceramah, panitia molor, aing balik ke babawaan. Ya Allah, nu meunang teh cip. Mudah-mudahan cinta kita dibalas, amin. Dibalas ku syafaatna Kangjeng Nabi Muhammad. Saha deui Gusti anu bakal kenging syafaat di salira teh umat salira di akhir zaman. Nu kadua umat kaula anu teu eureun ngamulyakeun indung bapana. Hei, remaja, teman entah yang panggil jeung Nabi, awas ulah coba-coba ngajarikeun hate indung bapana. Jujur, birrul walidain jalma nu sok ngamulyakeun indung bapa dicirian ku Nabi bakal menang syafaat. Tapi sabalikna al-aqu liwalidayhi jalma nu sok ngajarikeun hate indung bapa sok sanajan rajin salat fardu sunat teu katinggalan haji umroh tiap tahun tapi di akhirat moal menang syafaat gara-gara keur hirupna teu menang ridho indung bapa. Hati-hati mahal terutama kalau jadi indung awasna. Sakumaha beunghar menjadi anak kumpulkeun harta anak satu dunia buat mayar jasa indungna moal kabayar. Laras Bu, bahkan ku maulidna Rasul ibu diangkat derajat menjadi 3 tingkat di atas bapak. Nabi can lahir awewe eueuh bikang eueuh hargaan. Setiap ibu ngalahirkan orang awewe di ruang hidup. Tapi ketika Rasul lahir diangkatlah derajat wanita menjadi 3 tingkat di atas bapak-bapak. Tatak sorry bapak-bapak sia eleh. Ulah macam-macam kapamajikan. Sakumaha salakina beunghar harta salakina sadunya rek mayar jasa pamajikan moal kabayar. Tenang aja dengeran bae. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding kau mengandung lagi. Kamu anaknya 20 hai bulan menyusui, mengasuh dan merawat
lalu membesarkan putra putrimu ibu. Laras bu, ayah jasa awewe teu bisa dibayar ku salaki, ayah jasa indung teu bisa dibayar ku anak. Naon cenah tapi ka tilu tingkat diangkat ku nabi. Awewe pengalaman bicenan telah kotor sabulan sakali. Jenjang menuju kehamilan prosesnya bicenan darah kotor heula sabulan sakali. Naon ngaranna? Bahasa nasionalna naon? Men. Bahasa Sundana naon di dieu? Kotoran. Bahasa Jawarana naon? Brewok utah getih. Brewok utah getih. Kotak jadi merawat. Ya Allah. Eta nu ngarasakeun men lalaki apa ibu? Cenah lamun keur men ibu sok nyeri awak nyeri suku bener teh eta teh. Salaki ngarasakeun teh hayang tarima bersih we eta. Cek ibu atuh Allah teu adil nu men awewe justru adil ketika ibu men Allahu Akbar Allahu Akbar adan lohor ibu mamolor beh kiblat bulan-bulan maghrib cek salakina siap teh salat dosa ibu udang sorry kak men puasa bulan-bulan di kamar nyatu di kamar cek salakina kanyamuan cek lain ke puasa dosa sorry kak men dokter saya delek kan tak lamun boga salah kita lok salat telok puasa Ramadan buru-buru pambelikeun softtek lalaki di mana masakna wawalkeun kana sumur nasi tilok puasa tilok salat hakan ye softtek wawalkeun kana sumur men nu kadua hamil 8 bulan gede beuteung ibu doang mamod sampeun bae ka mana sare tegenah bener teh waktu sare salaki mamodor tibra kerek tapi ibu gede beuteung susah yang ngigir bae asa keplok pegel nang kuban sieun mejrek nang karak bae curiga sieun salakina ibu naik ke puncak gunung ya mang kawah candra gunung ya Allah himpuh awewe mah bapak ngarasakeun teh buka tiru naon ngalahir itu juru nama iya ngajuru kan juru nama terus itu pae benar kan maaf menurut ilmu kebidanan setiap ibu melahirkan seorang anak ratusan ribu urat saraf putus mata taruhannya nyawa makanya salaki dua ini digirinana bisi pamajikan karena hejengkeun orok pae sabab teu kuat nahan tanaga rajin kaya ini urang mah teu ngarasakeun kan kali mamang ku anak bae tapi pamajikan narohkeun nyawa getih nu kaluar sakitu loba makanya pantas aya penelitian dunia bahwa tidak ada lagi manusia yang paling berani di dunia cuma satu siapa ibu-ibu kalau disebut paling berani buktinya naon ibu-ibu berani menghadapi kematian nu paling wani yang depan paeh ibu-ibu lamun ibu boga anak 5 berarti 5 kali narohkeun nyawa bener teh kok disebut berani nah sababna ibu-ibu eueuh nu kapok biji orok nu kahiji karak ngorondang indungna geus kolak deui kunaon ceuk kalepasan siapa beuki tapi ini hebat ibu-ibu jadi ibu pemberani berani menghadapi kematian nu kadua ibu-ibu berani ngahutang mata tok ane moal poe ngabring loba nu nagih jadi ibu wajar lamun deumpang lalaunan sabab titiung nepi ka sendal can luras kabeh nu katilu ibu-ibu pemberani berani menghidupkan yang mati ieu kahebatan awewe bisa ngahirupan nu paeh ngahurungkeun kompor sakamana wae geus nu kaopat ibu-ibu hebat pemberani berani apa? Memandang dengan tembusan pandang tanpa batas tembus pandang nata kula teu wani ngalawan ka pamajikan kula sakti tembus pandang di mana bae kula nyimpan duit kanyawan berarti eta bikang ahli mencari uang alias ahli kokorobe aya awewe dinu kitu
tiliung mimiti wadah nu bakal menang syafaah mayun ka Rasulullah jalaman nu sok ngamuliakeun indung terakhir saha nu bakal menang syafaah aya mayun Rasulullah nu katilu umat kami cek Rasul anu sok resep ngabasihan bibirna ku istighfar jeung maca sholawat maka pantas sarupa ngandikalah Habib Umar bin Abdul Rahman Al-Attas la yanfa'u fi hadzal zaman illa syai'ani kasratul istighfar ana al-laili wa atrafan nahar wa salati ala nabiyil muhtar daya manfaat di umat akhir zaman sabada maca Quran aya dua ucapan bermanfaat deui naon hiji beurang penting loba maca istighfar dua beurang penting loba maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad mudah-mudahan manfaatna urang geus ngopi jeung mukmin ulah waka ngantun kemana-mana bereskeun deui mikna supaya hampang ka raos kuki mukmin supaya betahkeun karunya sabab jauh di Tasik geus kacapean tetap nyaman aman ulah balik nuruan ki mukmin balik bareng hari ngadon ngopi di imah panitia sabab can ngopi-ngopi pula karena tadi sebutkan geus dipanggil manten mudah-mudahan sakitu bae aya manfaat kahampura walaupun akhiril mudal musalihat wa kulli islahil fasadi nasihat wa aslihul fasad bitamul wa adbayu badihatan barakatuh dan mereka kesalahan pada islamin dan yang bernasib dari alwan manfaat dan Allah wa iyyakum ajma'in wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.